Garut Express Mania. Ayo tembusan kena 100.000. Ah, ayo tembusan kena pasti kumanya dibuka bilik pagarkeun di kirangan. Mana ya? Datang. Datang itu mah kertasnya. Mah copot berarti nya. Etang kirang teh tina 600. Nomor 5 mah enggak. 2 3 4 5 ya genap. 7 atuh. Itu sabaraha artos teh? Sabaraha itu mah itu teh? Ieu teh sabaraha artos teh? Artos sabaraha ieu mah? Abah. 100.000 berarti tanpa pernah atau 100.000 ya teh apa ageng na atos jadi genep lemar jadi genep 100 sadayana iya kerma ya tuh kisah kumah coba kan coba dipoto kan ngerah dorpres surprise ya pan pernah klih orang emat salim hula tuh mah Salim, Mak. Jantan mangpaat Sampai jumpa di video selanjutnya.